Nah, gini dong, aku Putra mengerti. putri. Putri. Oh, putri. Nah, Putri berarti Cinderella kerajaan rajanya ada di sana. Elizabeth. Oh, itu tok-tokan. Iya, nyaritakeun tentang Firaun, Kang. Ari ari Firaun balas udud dah. Tapi caritana kunaon bet ayana udud. Ya. Berdasarkan pengalaman. Dunia maya, Ente. dunia gaib. Abi gaduh bisnis mah teh, bisnis yang kuring teh nyaeta usaha dalam mimpi. Naon wae teh dalam. Yang ngimpi weh lobana bobo sare terus sare. Izin buat lu subscribe, lur. Alhamdulillah, dengan kesempatan ieu kita bisa bertemu lagi dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Pada kesempatan kali ini saya cukup keung gitu. Karena tidak ditemani dengan partner saya, berhubung partner saya sedang ada kepentingan kegiatan Pancasila ya. Jadi tidak bisa menemani saya di podcast ini. Tapi walaupun saya sendiri, alhamdulillah sekarang saya ditemani dengan Ucup. Sahabat saya dengan Ucup. Alhamdulillah kita sudah bisa bertemu dengan Ucup. Sebelum kita lanjut ke obrolan santai dengan Ucup, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya. Sekarang tong hilap komen-komen aja di bawah. Eh naon, eh naon, eh naon. Komen kan? Komen. Itu komen, komen lagi layar, layar, layar. Jadi dia ada di bawah ya. Murah harus kuring. Alhamdulillah, kumaha Mang Ucup, damang? Alhamdulillah damang. Aduh, abdi rarawas ke diondang kan dia teh biasa abdi diondang nikahan. Nah, tadi kami nikahan batur gitu. Tangannya Mang Ucup teh. Mun sok jadi dia geuning anu naon eta teh? Oh iya, Anu Putri Ayu. Biar mujair. Sanes, anu geuning pami aya panganten ngiringkeun ngindangi kumis abdi kikian. Oh, lengser. Sanes mbak piring. Oh, mbak piring. Piring biasa dulu. Itu kayak nama Agung. Berarti lengser Kita gitu. mengundang orang yang seminggu. Siap Mang Ucup, kumaha teh kabar-kabarna? Alhamdulillah mun, alhamdulillah. Mang Ucup teh di dunia naon ayeuna teh? Ah, dunia maya we sim kuring mah dunia lain. Harus kembali ke dunia lain teh penak sareng ieu Nini Kunti. Genderuwo. Saurna sareng si Jenglot eta. Lah mang muhun pisan kan kalau salah bade ngobrol ka akang perkawis masalah juri. Itu kan abi pernah kayaknya sareng batil nya sareng Nya nya. warga gitu nya sareng warga aku RT gitu ngobrol. Mang mang. Nah, juri. Ini udah bodas make baju. Tapi eta perasaan Mang Ucup kumaha tah? Kayak seuri we Kang. Eta disebut eta jurig make jubah. Sigana eta teh si jurig eta teh geus umroh. Rata-rata kan anu umroh make jubah. Kieu Kang nya, kami misalna ari pocong mah abi pasti percanten. Duh, pocong ya. Karena pami cek batur ieu mah nya pami nu maot teh eta teh jelem anu maot teh jadi jurig. Pami misalna anu maot bentukan pocong hirupna jadi pas jadi kajujur jadi pocong, percanten. Nya. Da tadi dikuburkan ke bentuk pocong. Pocong. Pas hirup jadi pocong. Iya, dikuburkan jadi pocong, pas hirup jadi kuntilanak pakai jubah, eta menang jahit di mana? Saur teh. Jadi itu teh di alam non alam kubur, Muhun. Di alam kubur teh buka jahit. Oh, Aya. Kang punten Kang, eta sebuah sebuah Kang teu gelo. Kalaresan panjang ka poe pageto. Apa no? Sanes. Ki Udin. Iya, iya. Ya, eta Udin. Anu nyata abi ada luas gitu kan sok ninggal kunti make jubah ka dieu. Teu dijahit meureun kan ka dieu jahitan meureun kan. Nya. Aya. Komo teh ninggal Susana Kan di ditu aya mesin operasi. Ieu nya langkung barokah Pokokna gitu nya. pada lamun tos panjang ka poe pageto. Nuhun. Tapi eta perkawis jurig Kang ngana di Indonesia mah Abi ngadangu menakan jurig di mana, di imah kosong, menakan jurig di mana, di WC. Nah, nya di luar negeri mah jurig teh di kastil. Eta. Jadi Karunya nya tong di boroning Indonesia. Guys, jadi tong boroning ngamakmurkeun manusia gitu. Pemerintah teh. Jadi ngamakmurkeun jurig oge geus. Teu tiasaeun. Teu tiasa. Iya, bijak memang benar. Ada kan nya tadi Kloset. saur Mang Ucup geuning nya. Muhun, muhun. Saur Mang Ucup di Amerika mapan jurig teh nu Eta Dracula make jas. Oh, make dasi, buntung pake pomade Kang, eta pomade. Eta herang teh eta teh. Bikin kau. Sepatu pengen compal kaki Kang. Herang dulu ya jalan dekat alusnya. Coba di Indonesia. Lah, Kang, karunya aku mah panggil Gusti Juri. Jangan kampura di Indonesia. Tapi ai parfumna mah gaya melati. Oh, mun eta teh meser di Mang Kadek. Malam Lebak Jero, aya pasir pinyot. Kan mana meser gaduh. Rada ka jalan. Aduh, gaduh. Kalau saya bicara, anaknya. Ketinggalan, ketinggalan. Pesen di dia tadi anak. Yang orangnya tiasa. Oh, aduh. Jadi urang teh sakedik agengna tiasa gogoakan ka hidup. Jadi pengalaman itu. Oh, jero. Geser kata. Itu akan katinggal Kang. Tadinya tenang Kang gunana Kang. Kalarasan eta teh mangrupikeun alat musik. Alat musik tradisional itu. Ya, abi kan tadi ngomong ke juri jeung Akang. Abi ningali gerak. Percanten. Kapan digoyang-goyang? Nya eta gua abi digoyang-goyang jadi abi. Iya, gimana sebenarnya? Oh, abi jadi kumaha itu? Puas. Nah nih. Kaget. Terpesona. Sana. Terpesona. Stroke. Oh, stroke, stroke. Abi udah penyawati ada. Cacing kremi mau jadi Mang Ucup sudah lama gini. Soalnya saya kena aja Akang. Mata kamari abi penak jeung jalmi. Siapkeun obat, cenah Kang ka abdi nya. Eh, Akang nu sep obat. Muhun da obat resep ku Akang atuh. Udah penyakit sarua atuh gelo. Buat dua siki dilebok ke manehna dua nana. Loba nu gelo. Jadi gelo dua nana abi teh batak bingung. Aduh, Kang. Itunya Mang Ucup tah. Ayeuna teh Mang Ucup nami asli teh asli Mang Ucup. Sanes eta. Atanapi eta teh ti kolot gitu tah Mang Ucup. Sanes nami. Tapi da nami-nami sepuh kapungkur mapan parono kitu nya. Aya Ucup, Cep Ipod, Nya, Cep Ipod, muhun. Terus Sarboa, Muhun. Siti Kolyati, Muhun. gitu. Dan nama kami ayeuna Kang di namian baheula ya di namian Angel teu ngeunaheun. Soalna enak enak keur ngora mah enak. Ih, Angel mau kemana gitu kan. Tapi apa main sekolah panganti kerantang kan ini Angel. Ih, terwujud ini Angelnya beres tuh. Aki Brian keur ngora mah ngeunah sade akang, akang Brian. Sareng ayeuna mah da naon di pasian nami-nami kitu teh da asa jiga Ih, rujit Kang. Nya, rujit. Mun punten kana namina Brian nya sareng Angel sanes ngagogoreng emang. Ayeuna mah Ujang Berli. Asep, mana asep bedog ngeunah mah. Ujang silet, nyepang kebon kalapa, kebon kalapa di tukang maksudnya teh. Kebon kalapa Bandung. Ijal cawet. Ijal cawet. Ayo jam sirah ya. Tuh, eta namina Ijal ngambek. Bro, punten. Mesti ieu seueur tuh. Kang eta bae teu maros teh cai akang ieu teh. Lah, Teh cai. pang nyenakeun cai. Nya ya. Abi udah ulem teh nya dibayar teh ya cai deh Kang kumaha. Ya tepi-tepi ngundangnya. Ngundang ti ari calik teh di mana? Jadi ya we Kang abi mah tadi mah di dinya tah. Nya. Ya cai-caina Kang. Alah, bismillahirrahmanirrahim. Nuhun, Cai Kang. we hungkul. Iya. Oh iya. Nah, tos lami katarak. Iya sabrak budeg jadi tak katarak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ngomong-ngomong Mang Ucup teh saurna teh tinggalna teh di Bandung. Leres, Ngan muhun. Bandungna Bandung nyincet. Asli itu teh Mang Ucup. Muhun Kang. Ari kawit mah kan asli ti Garut abdi teh Asgar. Garut namana. Surga. Hah? Surga. Surga. Muhun. Aya surga. Aya suara Garut. Oh. Jadi letakna surga teh ayeuna di Garut. Di Garut. Garut teh naon? Surga suara Garut. Ari Garut teh. Garut teh lamun kieu Kang nya jadi aduh Kang bingung. Garut teh gali nu urut. Eta mah akang Kang. Ulah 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 nyebar ka dinya Kang, eta posisi lamun eta bahasa ngabahasna jero Kang. Muhun. Akang karunya. Kan akang ieu mah ngadangu ieu mah nya punten nya. Ka penonton sadayana, yuswa sabaraha Kang? Abdi majeng. 27. Ya, status duda punten sadayana. Jadi ieu mah sanes bilih mah kayak penonton aya istrian atau napi teh aya penonton pisan gitu nya. Iya semoga. Iya direkomendasikan insyaallah ekonomi lancar. Amin eta ge. Amin. Muhun. Ya Kang, kemana Kang gitu teh? Ya linggih tadi kan teh seniwal. Oh, paling kita habis kadang kelasan di Garut ngan nikah ke orang. Oh, terus nikah? Atos Sabaraha hiji bojo teh? Nembe. Nembe. Jeung be. Nembe hiji. Nembe jeung be. Nya eta teh jeung Nembe hiji. Nembe hiji. Rencana? Rencana masih kena ngandal proposal kan gitu. Ini istrinya bisa nonton ya. Moal Kang. Istri abi boga ka peser HP Kang, abi kamari. Ngagale TikTok gawe. TikTok meuli. Hanyu ka bareng padahal geus sekarang. Perang TikTok akang tuh. Eta nu hipu-hipu nu aya bolongan. Oh, juga ti ucing. Nya. Eta nu ka lima mah tuh. Makan makanya. Istri baru satu, insya Allah setianya. Tuh baru Kang. Oh. Tos lami Kang. Paling baru makan segelan keneh tos lami. Tos ini tos bolong. Buka ku abi mau. Kasegelan gitu. Ah, ieu tah. Murang kali putra anak punten Kang, murang tambih. Oh, murang tambih. Kami kali mah seueur teuing ka abdi, murang kali kali kali. Kan banyak anak banyak rezeki. Ya, abi mah murang tambih moal mungkin ayeuna budak hiji langsung katilu kan kalian langsung katilu melepat. Ieu mah abi tambih. Murang tambih. Nah. Jadi murang tambih. Murang tambih berapa? Sok sabaraha akang hoyong tambih sabaraha tah eta? Aduh. Ya akang murang tambih sabaraha jadi cek akang sok sabaraha tah nilaina. 12.5 lah. 12.5. Payu ka kardus lah. Asuhan lah ku abi lah. Ah, 10.000 atuh. Aduh. Ya, jadi tawar menawar kieu teh. Gratis tuh gratis. Kumaha? Maksudnya ini putra ada berapa? Nah, gini dong aku Putra mengerti. putri. Putri. Oh, putri. Nah, Putri Cinderella kerajaan. Rajanya ada di saya. Elizabeth. Inggris dong. Terus Donald Trump. Donald Trump. Ada rancangan Donald bebek. Kurang tak Donald. Mungkin bisa ke presiden Amerika udah mau ngertiin aman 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 enggak. Aman terus nelpon ke abdi. Pak Donald. Sanes Donald bebek. Gua abdi dah. Anjing kayak ini. Anjing gitu. Ngapsu mur anjing. Meri aing mas. Oh, meri. Ganda anjing anjing. Berak gitu lah kan Donald bebek segitunya. Jadi nanti tinggal nanti di Bandung gitunya. Ya kemarin mah alhamdulillah pas nuju ka ditu mah tinggal kadang-kadang tinggalin abdi teh da tuh da teu artos kalau gitu tinggal. Angkot. Mohon aya rencana abdi kamari tinggal nyawa we. Tos lami itu teh. Gelo. Ya sasadikit. Tapi kamari be jadi. Geus panen mah dibere. Jadi akang ge tahu ge. Beneran panen. Justru abi ngalewat eta teh ngalewat oge. Tutut geura. Mandi kamari percaya. Santan ka abi. Bener. Tutut. Gini apa? Innalillahi. Astagfirullahaladzim. Aduh, apa? Aksi mana? Tapi bener sih kan lucu ya. Astagfirullahaladzim udah ngerti bisa nakang. Bener tak? Lah lampahan tehnya nepi ka dieu. Mun beja rumah teh. Henteu ya. Iya, Demi kan. Ceuri itu mah. Eta kan nah ya orang Sundanya mun demi sok ieu kan. Nah, itu ya filosofisna. Tah, kumaha tah filosofisna? Filosofisna Kang. Cokolot kapungkur cenah lamun kikieuan tah berarti aya ceulian. Dalam mun ceulian moal ka dieu. Tah eta tah. Ceulian mah ka dieu. Nuhun. Ka dieu tah. Ya, itu kan maksudnya kan Kan bakat ku kan lamun keur kakesangan mah leueur. Kebenaran isuk-isuk mah teu leueur. Kependet itu anjing sering ngopi. Jeung kopi dihareup. Tadi mah maksudnya teh kan nemun aing demi nah aya aturan teh tah ceuli kudu sudah kikieuanna. Karena abi bisa demi terusnya sekali. Ieu mah demi urang mah. Kita terus ya Kang. Nah, eta ge jadi timbul pertanyaan. Terus tutur teh sok naon sok oh kepotong ceuli urang. Oh, potong mun ceulina demi. Dalam kieu mah demi kos akang tadinya berarti irungna anu potong jaminanna. Mun demi berarti bieuran kudu dipotong. Jadi dah memang orang Salah mun kieu Kang terakhir. Demi. Jadi salah Kang. Eta mah sanes kieu. Naon? Eta mah kulimaramun gitu. Astagfirullahaladzim. Punten ka penonton. Di skip, di skipnya. Eta mah abi mah da ieu mah saukur praktek saukur teori da ari contoh praktek mah da biheung da teu aya pamajikanna. Duaan we Jang tah. Aduh, ya, rame aja sareng Mang Ucupnya. Aduh. Yo saya nya. Nah, iya. Cai-cai unggul Mang Ucup itu teh aya deui naon gitu. Silakan atasan Kang. Punten, punten ke atasan. Sekak. Ter. Aduh, ke belakangnya lapor kan ke polisi. Nah, Beneran Kang, kumaha ieu? Pak, abi tos dicekak itu, Pak. Amun sini, tos remis. Iya kan? Iya kan kamari teh akang teh kan kantos ngiringan Indonesia Tidak Mencari Bakat. Nya kamari kan hadiahna teh hilap cek cek panitia teh. Iya Kang, akang menang. Sedih, sedih, sedih. Akang kudu bisa. Sedih. Sedih. Akang kudu bisa. Iya. Sedih. Ieu teh lesok ku batang Kang. Sedih, terharu cek. Kang Ruji Kang ninggal begitu Kang. Iya. Terharu. Iya akang. Tahu kan? Katijak, katijak. Aduh, oh, mainan tuh. Coba sedih akang. Akang setelah kacepet. Duh Kang. Alhamdulillah Kang nya tiasa kahibur ya ku kasumpingan akang gitu. Kila Kang, iya Kang, kieu punten ieu bener ieu Kang. Nah, ieu teh umpami dikieukeun mah jiga nu nuju tari Kang. Oh nya, bener kitu nya. Oh. Lamun ieu ciga cili monyet kan. Ciga wayang. Mana Kang wayang? Ciga ah anjing. Nah, juga monyet. Pot cenah kitu tah. Ah, juga monyet Kang. Pot potan. Itu juga monyet Kang, leuh. Juga monyet. Eta lah ya. Kumaha ciga sok cek akang tadi jiga wayang. Kumaha jiga wayang na? Ah iya iya. Ah, monyet Kang. Monyet beruk ieu mah Kang. Kang. Beruk ieu mah. Makan belet. Oh, aduh, udah kapan bingung aduh. Gabung. Teu kenging nyami-nyamikeun heula Kang da. Urang teh saturunan Kang. Ih, benten. Eh, aki aja aki abi ge aki-aki Pak. Ah, benten. Aki abi mana aki-aki? Oh. Bibi. Kan dia ngerti ya. Ada usum-usum anu usum. Amun eta eta bilih ka pendak Bang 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 Ragil nya, Ragil. Anu resep ka. Tah kitu Kang, atuh alhamdulillahnya urang teh tos tepang jeung Kang gitu. Alhamdulillah. Taros-taros selamat. Nya. Istri nembe hiji. Mohon. Terus putra putri nembe hiji. Mohon Elizabeth. Rencana bade nambih. Insyaallah jeung ngajengan proposal lah itu. Da kamu teh atos ditulis ke abdi cara gayana, gaya kumaha, terus jam sabaraha ngadapna kudu ka mana ka kiblat. Tidak kudu dirinci Kang, jadi terus segala waya ketika bers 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 teu kedah kitu. Aya aya mun urang bahasa gaul nama namanya protokol. Protokol ya. Tata. Eta pol eta. Jadi kedua prokocot lah. Jadi teu kudu kitu aya gayana gembling klecek manemot baut baut selek. Protocrot meureunna. Protocrotnya eta crot untuk nama eta eta. Tidak seperti virus yang sekarang kan. Merajalela. Aduh nyaler aduh cek uring. Setelah Covid-19 gitu kan ada sanes setelah Kang masih keneh na ge. Pami setelah mah atos. Omikron. Eta teh Omikron teh pami urang bade ka bioskop sok tuang Omikron. Pokron. Nya eta panyawat, aduh eta teh obatna. Cerita-cerita ngomong-ngomong seputar tadi ngobrol-ngobrol sama Mang Ucup. Saya pernah melihat dari Instagram Mang Ucup. Mohon, mohon. Dari Instagram Mang Ucup. Follow-nya Raden Raden Rangga Pranata. Mohon. Pratama. Pranata sih mungkin mana IG mah merda gagah saeutik. Nah, aya Radenan komatnya. Oh iya, saya mau bertanya tentang itu. Ngomong-ngomong ternyata saya Mang Ucup itu adalah keturunan dari Raden. Oh jelas. Tapi kan kalau Raden itu biasanya identiknya orang yang kaya gitu. Abi banget. Terus perfect. Banget. Abi gaduh sawah. Ya kita kan. Sakotak. Mun. Abi juga gaduh sakotak. Ada ge pami pami sawah abi panen teh nya syukur batur mah kan kudu ngarame tapi untuk cabut hiji. Da saurus kitu. Sakotak terus digebuk tetep kudu kituan tapi mah. Ah capek kitu eh. Prok. Setanggem sebulan tapi sebulan sekali setanggem setanggem. Sorangan. Sorangan udah terus sawah abi mah radena raden. Orang yang mandiri, kreatif, humanis. Itu Rajin ya. Rajin terampil, rajin menabung. Ah, tara menabung, Kang. Tidak Udah tara. sombong. Abi mah terang nabung. Lain tingku sombongnya. Sapopoe eta gablek duit. Eh, tapi pan ngomong-ngomong Mang Ucup teh saurna teh ayeuna teh dagang ieu. Dagang Emplod. camai. Emplod. Sanes emplod bandros. Nya tadinya kan abi dagang bandros. Yang bingung bangkrut teu tiasa malikeun. Biasa bangkrut. Teu tiasa malikeun ki kudu nonggeng. Oh nya nya. Nya. Kudu keterampilan. Kudu keterampilan eleh ku mangkud. Seperti eta ge. Mangkud. Naon teh? Buat tukang ojek. Jadi mangkud. Mangkud tukang Eh, gulung. Oh, tukang gulung. Dan saya mangkud tukang ojek. Ah iya. Loba na mimpun. Loba. Mang Ucup teh sareng saha ka dieu teh, nyalira apa ditemenin dengan seseorang? Kalau gitu, nyalira. Mereka kan ka dieu mah rada rada lumayan, kudu tidak bisa naik kendaraan roda 4 di sini mah. Harus rodanya roda 2. Kalau di bawah teh emang gitu. Kalau di bawah teh nya emang itu terkenal itu nah rambut bautnya. Kayak kampung baut. Muhun abdi ada orang. Mata abi ge pas tadi ku akang di teleponnya lewat ya lewat kaleng pakai kenur. Tong. Oh ya halo cek halu cek nya. Cek akang teh ka dieu cenah, ka mana ka baeud. Abi teh bingung, mobil teh bingung di imah teh ieu mobil aya 5 ieu. Ya. Mobilan. Lain mobil asli ngelewat bolak-balik teh karena abi kan posisi di jalan. Jadi aya angkot, aya bus. Naon we? Bingung ya mobil lepas ngelewat. Ngan ka baeud mau bisa dibawa. Ya paksa we abi teh nelpon ka Pak ieu. Jadi Mang Ucup teh ka dieu teh nyalira. Ka dieu nyalira. Mana teh duaan, ari nu di luar itu saha? Anu mana? Tadi Mang Ucup duaan sareng nu ngangkot. Oh, iya teh kaleresan aya ti ieu ti Hilang, hilang. Iya nya ieu teh abi jeung rencangan sohib sobat saperjuangan, tapi mah alhamdulillah teh gelo kuasa abdi. Ieu mah waras waras pisan gitu nya. Tapi Soalna ahli. Aduh punten Kang. Tara sahur. Oh, Kemarin unggul kan geus beres puasana. Cenah mah. Tah gitu kami sahur kan. Cenah mah cenah ahli spiritual cenah. Cenah mah lain ieu geuning mun aya bisul. Aduh cenahan gitu. Eta mah atuh ieu nanti alergi eta mah. Cenah. Cenah. Ah, kumaha Kang tadi lanjut. Saurna. Aduh Kang abi mah. Tubuh mah nya. Katanya. Oh, Katanya mempunyai apa istilahnya naon chemistry itu dengan Oh, iya. Seseorang gitu. Nya kadang-kadang abi teh non nya chemistry, kemis, kemis kan kadang-kadang ti Senin heula Kang. Sabtu. Mun Senin, Selasa, Rabu, Kemis kan. Nya kumaha ti Senin heula Kang teh nyebutna. Oh, iya, iya. Gaduh Senin, Senin sis, Selasa sis, baru Kemis sis gitu. Kumaha Kang? Abi ge pohon jawab teh teh. Sarua mikir bohong. Mun dah ya penonton ya para ya. Katanya ini Mang. Katanya rumus air. Hilap itu ini teh. Haji Kempet. Oh, Haji Kempet asli. Muhun emang Haji Kempet. Tapi udah sajam sekali rubah nami. Berarti bubur beas bubur Tapi nu penting mah ganti presiden. Waduh, eta mah punten nya memang gawe gitu lah. Terus capek aja gitu. Aduh, sama politik di sana. Kita malah kampanye. Bu iya saya tenanan, iya segentos teh da geus waktuna ganti presiden ge. Udah mau bisa dua jabat dua kali periode. Kalau itu mahasiswa, Hah? Mahasiswa itu mahasiswa. Antong masuk ku abdi we presiden siapa mi abi jadi presiden ka baraya sadayana moto abi bias bulog diganti ke beasiswa. Mohon. Berarti berarti ini dikit kalau iya. Kudu wajib, wajib belajar 60 tahun. Oh ya naik motor ge wajib belajar kan. Mun nyaho. Tahu tahun itu kali ini. Oh babisan. Heeh. Kan eta model nini emplang dinya kan. Terang nini emplang. Berbicara tentang nini nini, komo ayeuna kan banyak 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 lihat di TikTok gitu ya. Lihat di TikTok ada nenek-nenek pakai legging gitu ya. Jadi tos generasi milenial. Ya sebenarnya mah Kalau misalkan tadi bias bulog diganti dengan beasiswa ya. Pasti Sekarang ini kan ini sudah pakai legging, pakai tank top. Iya Kang ya. Perkawis masalah nini ini ngangge legging dan sanes sebenarnya mah lain kayang nini ini teh. Nah aja eta kuna nini ini ngangge legging supaya akang nafsu. Dan khusus jang akang sebenarnya teh. Itu nafsu-nafsu aja. Nah, Kru apa punten nembe aya iklan gigi. Jadi iklan tunggu Ustaz Abu Somad barang nya. Mirip teh kedi. Mau dipanggil atau temannya supaya bisa kita ngobrol-ngobrol dengan pemirsa. Ari teman abdi ieu mah ngantosan panggilan ti malaikat. Iya. Mau Urang duka panggil aja. wae atuh nya. Mangga. Urang ngobrol-ngobrol lah. Ayo, ini kita panggil teman yang selanjutnya. Mungkin ini temannya katanya. Kita panggil yang selanjutnya ada Mang Mang Saswi. Somad. Asep, Asep. Oh, Mang Asep. Слава народу-победителю! С праздником вас! С Днем Dari mana? Великой Победы! Ура! Alhamdulillah. Mang Asep, Saya damang. Damang. Sasaliman heula atuh, ieu teh tacan lebaran. Gimana Mang Asep teh atuh? Salam tempel. Oh iya nya mun salam biasa sok di amplopan, amplopna unggul. Duh, punten. Eh, punten Kang. Punten pamiarsa, abdi nembe sumping kaleresan nembe teh di jalan macet. Gitu. Mohon biasa sabada lebaran kan sok macet. Oh nya. Gitu, nya. Asbak. Kaleresan tadi teh di jalan teh kareta ban kempes. Nuhun. Ban atau ku besi? Rupina mah besi kempes. Nah, jadi bahan pikiran. Kang geus boga Kang? Kan? Geus boga teh. Jika Alhamdulillah. mah masih kene can ngumpul pengajian anak ieu. Ya gitu teh Iya, lah. jangan abdi sabar. Gimana sehat ini Mang Asep? Tadi oke ditaros damang, damang ayeuna jadi sehat. Henteu pedah tadi kan ban ieu. Abdi normal, normal. Masih kene resep ka. Kang ulah kayak abdi kalau abdi tadi tersebutkeun pas akang di tukang teh nya. Ieu mah alhamdulillah can beda teh henteu kos abdi. Oh, gitu. Ieu mah normal. Nah, akang jadi gelok kieu sarua. Genap, aduh. Orang mah nambah. Dilihat dari tampilannya ini Mang Asep seperti Golf, pemain golf. pemain golf. Kan sok ieu Kang. Seperti pemain Oh nya, nya. Eta mah pemain ieu. Barusan abdi pemain kendang. Itu cing cobi atuh ngenang lah. Anu kamari anu main kendang di warung peuteuy teh akang ya. Paling eta sakampung jadi ribut eta. Nah, iya. Ya namina calimpung. Jadi tunduh ieu teh. Eta Tah teh ieu naon? teh dimainkeunna sapertos kendang. Kang nah sok dimainkeun Kang, da teh diseriuskeun gitu. Nah sok dimainkeun. Kumargi ieu mah untuk dimainkan. Kang kudu serius bener Kang, ulah main-main. Gini cek cek bak cek waktu. Ulah main-main hidup mah kudu serius. Nah, eta dimainkeun. Kan ini sih Soalnya jenis bukan permainan. Amung, nah gitu aing. Soalnya yang suka dimainkan adalah Iya, iya. Ngomong gini atuh. Mang Ucu bikin keresahan wae. Ya kira ieu dimainkeun Kang nya. Ya gitu lah. Ais, tepuk tangan buat Mang Asep. Ya punten kan kata acana, ieu nembe mainan punten we nya. Da biasa mah abdi nu main ieu nu joget. Digantung ku abdi. Mang Asep, aduh. Kalah, kalah Mang Ucup ya teh. Nuhun. Astagfirullahaladzim. Udah Mang Ucup. Mana wae Mang Ucup? Aduh. Manawi teh saha? Saha coba? Manawi teh Mang Kemed. Haji aja teh ada. Oh, gitu. Haji saja aja. Haji aja. Mohon, mohon. Anu gaduh peternakan guyur. Ini teh Mang Ucup, ngomong-ngomong Mang Ucup sama Mang Asep teh udah berapa lama ini teh berteman teh gitu. Udah kerap deui nikah. Soalnya kelihatannya akrab banget. Alhamdulillah jadi kawit nama abdi teh angkat Ke mana? Ke Mekah. ke Bandung. Sugan teh umroh. Mohon ke Bandung angkatan ninggal aya di sisi jalan. Gitu di sisi jalan. Tengah ya mah. Nuju namprak ieu gitu. Ada karunya gitu. Ku abdi teh diantep we. Padahal akang teu sadar pas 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 poe eta teh akang keur ngaca eta teh. Gitu. Nya bayang akang eta sebenarnya. Nya, Jadi abdi sesobatan yang Mang Ucup sos Aja, aja. kaetang 10 tahun lamina. 10 tahun berarti di zaman Rasulullah lahir, lahir kan ya. zaman ini ya. Oh, menuju 12 Rabiul Awal tahun gajah. Rupina mah di zaman Fir'aun main lalayangan. Jadi Ibroha. Abroha. Tuh. Jadi tipayun Fir'aun teh osok main lalayangan. Tah ayeuna mah gentos hobi saurna teh. Oh, gentos hobi. Mohon gentos hobi. Hobi naon? Sanes Karena main dia mobilan ayeuna mah. Oh, tok-tokan. Iya, iya nyarikeun tentang Firaun Kang, ari ari Firaun balas kudu teh. Tah kieu caritana kunaon bet ayana udud. Ya. Nah, Berdasarkan pengalaman da abdi mah tara udud gitu. Jadi nah anti udud abdi mah. Tapi tara. Ben? Di luar. Nah, benten eta mah. Oh, jadi Abi ge ngewa, Kang. Di dieu mah teu kenging soalnya mencontohkan yang tidak baik buat pemirsa. Kenapa? Karena rokok itu hukumnya makruh. Lang, lang, kasinggung lang, ulah gitu lang, lang, kasinggung. Udah mayoritas. Jadi abdi mah anti asap rokok. Tah. Tapi ge Bensin. Pemirsa dan sim kuring ge ngewa kana rokok. Soalnya abdi lami Tapi dulu pemirsanya di pom bensin, dilahirkan di pom bensin. Oh, Aing akang mun jiga solar aja ya. Solar ini pertama. Sok sana solar nu penting soleh. Itu can beres abdi, Kang, solar teh artian Begitu. Salat rajin dan salat dan rajin dan kelar salat. Itu juga pertama. Gitu naon Rajin pertama terhadap teh? Maksiat. Wih, gitu. Abi premium. Pre makan dan minum. Ari Wah, ada aja. Kata Ali. Aduh, abi can can ngobrol kalau tadinya teh. Tacan tacan paling BBM. BBM paling ya. Pertalit naon atuh? Bulan pertama kiro. Perawan tapi pelit. Wow. Hei. Perawan deui. Persahabatan. Tah eta eta lah geus lah. Gitu. Berarti ngomong-ngomong masalah persahabatan berarti ya ini. Ini berarti sudah 10 tahun lebih ya 10 tahun. Persahabatan Alhamdulillah. dengan Mang Ucup tehnya, Mang Asep teh. Ya. Awet raja teh kan sampai kan. Tapi selama ini puntennya abdi mah da saleresna teh Makanya dihapus. Bahasana campur Indonesia. Ya. Margi abdi lami di Indonesia. Mohon. Indonesia lami. Di payun mah abdi lahir teh di Paris. Palingan juga Menara Eiffel eta wajah. Paris kan Java teh. Itu aku juga Menara Eiffel. Jadi bahasana rada Indonesia Indonesia maneh lah gitu. Ya. Wah. Kenal atuh sareng sareng pamak. Iya, bukan Kang, iya. Segitiga. Mama naon kan. Segitiga teh eta teh nandakeun pokona agama aya tilu. Oh, naon wae tah, naon wae. Trilogi mah nya. Nya. Trilogi. Kahiji iman, Kedua, kadua Islam, Katilu. Katilu ihsan. Oh, iya mah. Opat atuh mau. Eta patokanana supaya urang jadi jalma. Berarti lamun kita tilu mah Ayeuna teh tacan rupina mah gitu. Masih kene naon Rupina mah jenglot nurunya. Nah, bisa lah. Iya kan jadi jelema. Abdi kaleresan ayeuna teh tacan jadi jalmi. Teh yang jadi jalmi. Han proses menuju jadi jalmi anu sejati. Teh ente hoyong Jadi abdi jalmi mah anu sih mah hoyong sejati jadi jalmi. teh jalmi anu bener-bener nyepeng pageuh kana tali agama Allah. يا مدرة من حاز كل كمالي، ماذا يعبر عن Kita ngobrol. Gitu. Abi mah kan pun Ah gitu wae da teu tiasa sih abdi. Abi ngomong-ngomong sejati abi sok inget ka taman Taman Cikembulan. Da ini mah terus diganti jati teh ku jabon. Lanjut, Gitu. lanjut Kang, lanjut. Yuk, cicing ceramah ya. Ya Yuk. kita lanjut lagi guys Iya. supaya tidak berkepanjangan. Kan betul met. Mang Asep, Mang Asep teh ayeuna teh tos gaduh bojo hijinya. Alhamdulillah. Bade nambih moal? Insyaallah cekap. Hiji wae nya. Cekap. Ah, mau rencana abi nya hiji gitu Setia, cawesnya. Dileuit kopina eta. Setia setiap tikungan. Tacan gaduh putra. Insyaallah nuju ngeri ya. Oh nuju ngeri ngolotkeun ngeri. Ngolot. Aduh, mantap. Sebelah sana sih Kang. Ayeuna alhamdulillah 7 sasih. Pidoana ti sadayana pemirsa. Berarti sabaraha sasih deui atuh majeng ka pupus teh. Entong waka atuh. Seueur kena dosa. Yang panjang umur gini. Tapi ulah ulah balaga akang da jujur ya dosa akang jeung dosa abi gedean dosa abdi sih ya. Gitu. Saya teu nya. Ah dai urusan dosa mah sanes urusan jalmi, sanes jalmi anu ngatur. Nya. Emang emang Allah nu ngatur tapi abi nu ngarasa. Ngarasa gitu. Terus jadi ya, salat gitu. Nah, ayeuna panginten naros we ka Mang Ucup sareng ka Mang Asep. Ayeuna Mang Asep pola we. Pola dijikeun sepeda Mang Asep jawabanna pola mun. atuh. Ayeuna Mang Asep karir di dunia naon Mang Asep? Ayeuna teh karir di dunia entertainment. Mohon. Janten naon di entertainment teh? Janten tukang sasapu. Jadi marmot. Nyapir aku entertainment tukang sasapu. Entertainment mah terkenal. Da unu masalahnya sih kan akang nggak ngomong gitu mah sebenarnya. Da unu masalahkeun. Abi mah Di abdi nyawa. teh Abdi teh sok seueur jadwal di layar kaca, pami sering ninggal masuk aya di layar kaca. Oh, layar kaca, tapi kemainan udah kaca terus digital ini. Mohon maksudnya Jadi layar tancap, Kang. Maksudnya di layar kaca teh bagian ngelapan kaca gitu. Oh, pakai Gitu. perpel. Mohon. BO. BO. OB maksudnya, punten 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 maksudnya punten. BO mah iyalah rada. Mau ngabdi langki di payunan kamera gitu. So bagian digigir boleh. Bagian digigir. Kumaha pami di kamera seleungit ieu mah, Kang. Aya kodam. Manuk setengah pulang. Alhamdulillah ayeuna mah tos dongkap kopi, tadi mah teu aya. Mangga. Mohon da kumaha ieu teh sohibul Makosid. Makosid teh. Iya, tuh. Lain sohibul Ari makosid, Kang, ieu Mang mah. Ucup ayeuna karir di dunia naon, Mang Ucup? Alhamdulillah, Di sini alhamdulillah. dunia mistis, dunia maya, atau Henteu. dunia gaib? Abi gaduh bisnis online teh, bisnis yang kuring teh nyaeta usaha dalam mimpi. Naon wae eta dalam? Yang ngimpi weh, lobana bobo sare terus sare. Mimpi enak ya. Jarang abi sok mimpi buruk wae. Ari nu istilah mimpi basah kumaha teh cenah? Jadi kieu, Kang, bobo. Tapi waktunya ke camping. Bobo Jadi tengah kaibakan lapang gitu. kehujanan eta mimpi basah sebetulnya gitu. Nembe terang guysnya. Abi ge nembe ngerangkum nembe eta teh. Nya. Jadi, Alhamdulillah, Mang Ucup teh, mimpi mimpi basah. Pasihan kesehatan gitu teh. Alhamdulillah awak mah sehat, Kang. Batin Batin. ngocak. Tuh. Jadi Mang Ucup itu punya beban apa ini teh? Kang, namanya beban mah bete kamari teh da di kantos di proyek. Kelihatan dari mukanya kan geuneuh gitunya, banyak masalah. Kan abi kamari ke tetangga mah kan nggak begal ya. Minta kieu teh benang tuh. Itu nggak keluarga. Mang Ucup tong seueur ting Mam Turais cakap eta gitu. Digentos anak ku bangbung. Nya. Ya rada rangung nih. Ya terus mah kan tengah gitu. Nah, Kang terang abi Mam Turais. Nah, terang abi Mam Turais. Sekarang kan saya punya CCTV. Untuk anak lain. Isinya di sisi. Kan akang jeung abi mau lagi. Akang mah sayapna. Abi sukuna. Di awakna. Mana ieu mah saya ieu Bututna. taina. Kecapna. Ada yang ngasep kamari ku abi diajak ke mana? Kela raos. Duh, kayak ngomong-ngomong raos jeung kecap nih mah. Raos, kecap, bakso enak. Saos. Oh, saos. Atau Mas Osin. Saos. Ini emang gelo teh sah gitu. Akang teh suami ngadamel podcast ya. Alhamdulillah saya membuat podcast ini jadi saya yang di review ya. Ya tenang naon kan. Nanti naros saya bisi heeh, bisi Ini baru sebenarnya baru merintis podcast. Siapa kamera ada sebatkeun baru mah da teu kada sebatkeun da kumaha ditinggal penontonnya sakedik mun teu diajar. Gitu. Saya kan sebetulnya dua orang berhubung. Ka mana Kang Yang hiji satunya deui? lagi sedang ada kegiatan. Anu rambut panjang Gitu. teh nya. Anu cek ngor juga daerah. Itu Bang Res. Bang Res? Oh nya Bang Res. Bang, dulu itu Dangu-dangu mah ieu pencak silat. Kelarasan Pancasila. Ahli bela diri. Bela diri. Ahli Oh, bela diri. mantap. Da tapi da ngomong-ngomong pencak Karena silat. kan Pancasila itu adalah seni yang sangat luar biasa itu perkembangannya. Iya Kang, abi masuk kadangu baturnya naon pencak silat ari gelut mah anggo puplak dari silat mah da lenjang gelutnya Kang. Kan Yang untuk kesenian, bela ya. diri, bukan untuk gelut. Silat itu untuk bela diri. Jadi untuk membela diri kita, berarti kalau gelut mah kita yang cari masalah. Tapi kalau bela diri Kayak ketika eta ada gelut orang kumaha yang Akang teh itu nyeles ku Sunda Indonesia teh. Ya campuran we kalarasan abi mah Nya da. pami kitu mah akang nyeles ku Indonesia tapi aya bahasa gelutan abi mikirna teh kanu panjang leueur di work. Oh, eta mah Gelut. atuh T-Rex teh mah. Oh, belum. Oh, gitu. Ya, jadi pencak silat teh da jang ieu nya jang bela diri. Jadi Jadi kan mun kita- puplak mah wajar nya Kang da. Nya. Da lain silat mah lain jang gelut nya. Iya. Oh, nya. Silat mah Iya, bukan, bisa ke bukan batur untuk wah cenah. berantem tapi untuk membela diri. Nya coba batur mah nih silat-silat anggo gelut mah puplak nih gitu. Ari hubunganana silat sareng salat kumaha tah? Aduh, iya, Kan ada jero. silat Emang sama ada jero ya? sholat itu masih sama satu rumpun gitu. Gitu. Wasola ya silu silatan. Asal dina lapad solanya. Jadi sola Masdarna teh masdar taukid. Tuh, punten ya kayak para penonton sing kuring mah da lain masa pesantren, tapi pusing nyanyi we. Sola lam. Jadi eta teh pakai huruf mu'tal. Gitu. Itu huruf anu ngandung penyakit. Dina naon eta Kang dina? Kan jauh sih mah podcast. Podcast gaul. Gimana? Jadi intina mah aya hubungan. Kunaon Korelasi. pangna korelasi kunaon pangna di dipasihan nama silat gitu. Jadi teh nandakeun bahwa silat teh sesuatu anu tajam. Penting. Penting karena itu merupakan seni. Pami silat salah silat nu tajam geuning aya trigger gua. Eta mah peso. Sampai ya. Nah, dia kan eta ngomong-ngomong tentang silatnya abdi ge teh pukul pernah kantos belajar tepak hiji, tepak dua. Yang lupa beda mah tepak leungit kan teh. Da Oh, gitu. Bingung teh musuh abdi ge. Ya eta ngomongin masalah silat abdi kan pernah kantos. Oh, kantos ngiringan silat. Kantos. Kan akang nu ajarkeun. Oh, gitu. Mun anu Silat naon eta silat naon? mungkin akang set set hit enak gitu gini kan. Oke, itu silat teh. Ya Allah. Kelarasan rekan saya juga Bang Res yang sekarang tidak di layar kaca sedang Menuju di mana? Layar tancap? Sedang ada acara itu pencak silat. Kebetulan kan basicnya dari pencak silat Gajah Putih. Mau ada pelatihnya. Aya akang pelatih. Kalau saya mah bukan pelatih tapi pelatih. Oh, pelatih. Alhamdulillah mudah-mudahannya duh karena silat mudah-mudahan dilestarikan. Mudah-mudahan dilestarikan karena itu merupakan tetap seni budaya kita. Seni budaya. Jangan sampai begini, diambil budaya kita oleh orang lain kita marah, tetapi kita sendiri tidak membudidayakan, mengembangkan budaya kita sendiri. Termasuk seperti ini ya, seperti keprok udah. Termasuk seperti ini, seperti seni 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 ini ada karinding itu. Itu karinding kan merupakan alat musik yang sangat tua gitu. Iya Kang, enak Kang. Kang ieu kunaon dinamian karinding? Karinding ini kenapa bisa disebut karinding? Karena karinding ini suaranya ngahiriring. Oh gitu. Hariring. Itu bikin orang karinding. Tapi suarana mah ngahariring, pau pau pau, muringkak, bulu bulu punu. Oh gitu. Eta mah suara huntu akang. Pau pau pau. Sok ra di gimana teu? Pas akang pau pau pau. Akang ngomong pau pau pau. Pau pau pau. Nah. Gitu. Nu akang nu gelo teh teh mah di kamari ge da. Tah gitu. Geus kakak, ih ih akang jadi resep. Itu namina karinding Kang. Kok karinding? Akang ya ke kuburan. Set. Ih, ini karinding ya. Eta mah muringkak. Oh, eta mah merinding. Bulu bool. Merinding eta mah. Nya bulu bool gini. Bool eta nanya orang Sunda mah nih bool. Bulu tuur. Pokoknya mah orang Sunda mah bahasa-bahasanya teh simpel bisa. Ini bool Kang di tengah nyebut teh bool gitu. Nya kudu nyebutin teh mah. Atau mereka kan ari bujur. Oh iya. Kenapa bisa disebut bool? Bo. Asal kata dari Ari ari bool teh kan sifatna teh kayak minyak. Jadi leur gitu. Ari oil nya. Oil. Kan oil. Oh, ada teh namanya sesetek. Sama aku udah minyakan. Nya kamari ge abi salah. Lamun ku ama jadi baal. Gitu. Jadi ya. Buul. Kami ku A ku I bisa, ku abi tes. Kami ku F. B. Pool. Is enak. Ku F. BF. Piil. Apa tidak enak? Buf. Bup bup bup. Bisa kan? Tahu akang bisa ngeja. Pangejakeun miing. Miing. Pangejakeun miing. Akang coba. M I I I I eng. Miing. Ah, teh enak. M I I eng eng eng. Teh enak. Teresa. Miing. Eja. Mimi eng ing eng. Ah, eta. Eng ini eng ing eng miing. Barukan. Nya eta kabener miing eja. Eng ini eng ing eng. Miing. Aduh, hapunten abdi teh bade aya kaperyogian deui. Oh, mohon. Pangarsa. Turun pisannya atuh. Mohon. Ya sa Kitu we pemirsa teh abdi mah da ka dieu mung silaturahmi gitu. Jadi atau nuhun pisannya parantos biasa nyumpingan ka podcast abdi gitu kan nya. Iya, iya sana. Mangga mangga kayak kenang-kenangan. Atur nuhun pisan ieu Mang Ucup, Mang Asep. Parantos tiasa. Iya sana. Mangga bade cenah. Lami-lami ini dudutan. Bawa. Terus tiasa sumping ke podcast, mudah-mudahan tiasa sehat selalu, berkah salam. Ini mah beda kan? Mohon maaf. Terus tiasa di dunia karirnya tiasa langkung-langkung majengnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, temuhun terima kasih kepada sahabat pemirsa yang ada di rumah yang telah bisa menonton video ini, mudah-mudahan bisa terhibur dengan adanya Ucup sama Mang Asep. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan komen-komen supaya bisa lebih semangat dalam memberikan inspirasi konten kepada pemirsa yang ada di rumah. Terima kasih, sampurasun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukangnya atau nuhun, aduh ya. Mangga, mangga. Kang, atur nuhun. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.